Lamun urang sering maca sholawat ka Kangjeng, lempeng maca sholawat carana hiji boga wudu, dua maca sholawatna ulah diitungan, tilu madep kiblat atawa ngedeng ngedeng ngigir madep kiblat, tur nyaho kana makna sholawatna. Baca ku urang teh sapeting dua peting katilu peting ngimpi gitu. Lamun geus ngimpi ka panggih jeung Kangjeng Nabi moal poho-poho, moal poho-poho jeung eueuh nu teu seungit ka panggih jeung Kangjeng Nabi mah seungit. Urang hudang teh tah urang hudang seseungitan aya keneh. Ngimpi ka panggih jeung Kangjeng Nabi mah indah, nikmat jeung moal poho-poho. Bismillahirrahmanirrahim. Kangjeng Nabi teh dina Al-Qur'an ku Gusti dijelaskeun wa innaka la'ala khuluqin azim. Kangjeng Nabi boga akhlakna anu pohara pisan agung. Ku akhlak etalah jelema bisa luhur pangkat. Harga seseorang tergantung akhlakna. Lamun akhlakna saeutik hargana ge murah. Malah mun eueuh akhlakan mah atuh sarua jeung nu disolear teh. Ieu ge aku dengan eueuh buntutan doang. Mun boga akhlak setengah tuh mahal hargana, komo leuwih teh setengah. Jadi tergantung kumaha akhlak. Kangjeng Nabi nu mantak dibahasakeun dina berzanji anta syamsun anta nurun fauqa nuri, anta syamsun anta badrun. Anjeun teh wahai Muhammad syamsun lir teu beda jeung panon poe. Begitu panon poe nyorot, Masya Allah katingali jelema. Poek peuting jol panon poe nu kasep kaciri kasep, nu geulis komo, nu geulis mah rada remeng-remeng ge dekna kadeuleu bae, hideung kadeuleu kadeuleu ku panon poe mah kabeh. Isuk-isuk begitu panon poe timbul, ya Allah, eueuh nu teu kadeuleu, boro jelema hewan jarum potong ge nu ragag kadeuleu kabeh. Eta panon poe kasorot kabeh ku panon poe anta syamsun. Nah, begitu Kangjeng Nabi lahir jauh kurang jarakna, tapi sorotan Kangjeng Nabi na masih aya. Disorot ku Kangjeng Nabi Haji Rusdi akhlakna kadeuleu, si eta sarua kadeuleu we. Rek lupat ka mamana ge sebab panon poe Kangjeng Nabi mah leuwih pohara. Atuh ieu mah pokona deuk nyumput ka mamana ge debt kolektor teh nuturkeun bae. Kalah kadeuleu ieu sorotan Kangjeng Nabi mah Masya Allah. Bahkan panon poe mangan sakadar nyorot jang urusan-urusan dunia, tapi Kangjeng Nabi menyorot bisa nempo ke alam kubur. Sorotan Kangjeng Nabi bisa nempo ke alam akhirat, bisa nempo sorga, bisa nempo neraka. Ieu urang diuk di dieu lantaran aya panon poean di kolbu urang. Panon poe Kangjeng Nabi bisa diuk simpul di dieu aya sorotan Kangjeng Nabi. Taha. Urang sebagai umatna bisa caang seperti Kangjeng Nabi, nyorot. Ulah waka sa Indonesia heula urang mah nyorot teh. Kangjeng Nabi mah sadunia, urang mah nyorot teh sakabupaten baheula, luhur teuing sakabupaten mah sakecamatan. Ulah sakecamatan teh mah lega teuing sadesa, desa ge masih keneh lega teuing ieu mah lah sa RT, RT ge ieu masih keneh panjang jeung lega teuing saimah bae. Pamajikan geus teu kasorot ku salaki sebab salaki euweuh cacaan. Jadi aya salaki teh di imah teh, pamajikan teh ringrang perasaan asa di neraka jahanam. Teu kasorot ku salaki teh di imah teh. Kitu kene salaki aya di imah, mun pamajikan euweuh panon poean, euweuh adab, euweuh akhlak, atuh salaki ngumbara tadi imah. Imah nangieun nyana nu ngeri, nu mere dahar pamajikan nyana, kendaraan nu nyana, tapi di imah teu dek ngomong, manyun bae. Sia lain Gusti. Jadi di imah teu kasorot, pamajikan teu kasorot ku sinar salaki, salaki teu kasorot ku sinar pamajikan, sinar Kangjeng Nabi yakni akhlak. Nah, iyalah bakal jadi ngumbara di imah ge boro-boro yang nyorot sa RT, sadesa, sakecamatan, di imah bae ge ieu pasini malu, di imah pasini jeung tatangga pasini lantaran euweuh sorotan Kangjeng Nabi. Tah, sok geura ge urang randapan geus datang ka mana ieu aya sinar Kangjeng Nabi di kolbu urang. Kiai Haji Jamal mah di Pandeglang ka dieu nyorot nyana. Beuh, nyana deuk nyinaran di dieu. Masya Allah, horeng nyana ge barang balik ribut. Gara rese. Masya Allah karim. Saki urang boga pamajikan karak hiji, lamun dua atuh geus, mun dua mah tsunami asli. Tah, sidah mantak belajar, belajar urang berakhlakul karimah, nuturkeun Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksiru wa ghalli, anta misbahus suduri. Eta lamun didongengkeun, dicaritakeun, moal anggeus datang ka subuh. Kakarak anta syamsun doang. Beuh, panon poe Kangjeng Nabi mah 14 abad nu silam Kangjeng Nabi masih nyorot ka dieu. Ya Allah ya Rabbi, terus kuari urang bisa nempo ke alam kubur sorotan Kangjeng, nempo ke jembatan Siratal Mustaqim sorotan Kangjeng, nempo ke sorga sorotan Kangjeng. Mantak ulah hese-hese urang hayang luhur di mata Allah, deketan Kangjeng Nabi. Cara ngadeketan Kangjeng Nabi, lobakeun maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabaraha kiai? Ulah loba-loba, sampai-sapeting 4444. Jasa emang sia mah kos kitu. Oh, dibere 4444 teh. Agoak 444. Loba teuing 44. Loba keneh 4. Nah, dasar sia mah neraka. 4. Dek sinaran kumaha Gusti Allah, batur mah dalail ieu mah 4 bae ge masih nawar keneh bae. Lah geus bodoh teh kumaha Mang Haji bae. Nah, nya tah ieu deukeutan Kangjeng Nabi. Teu anta syamsu. Beuh, sinar Kangjeng Nabi poho belajar. Tapi belajarna kudu boga guru, jeung guruna nu bener. Guruna nu bener salah guru bahaya. Salah guru bahaya. Oh, sia boga guru Mbah Google. Aya jelema bangsawan boga anak ku dedeh jeung nyaahna, dididik anak teh bahasana supaya sopan. Sopan kan ari di Bandung mah Garut Parahyangan beda. Aya bahasa teh lamun ka batur beda, ka urang beda. Urang nanya ka batur mulih ti mana? Ka batur tah. Jang urang mah wangsul ti pasar Bandung. Henteu meunang kieu, mulih ti mana? Oh abdi mulih ti pasar. Eta teh sopan teuing ka awak. Beda urang nanya gaduh putra sabaraha? Jawab ku urang, oh anak opat. Jang urang mah anak opat. Tah, beda. Lamun batur mah ka urang putra sabaraha sopan. Oh urang mun urang, oh ieu teh putra abdi sopan deui. Oh komo ka Haji Pendi mah, ieu saha ieu mah? Ieu mah penjahat abdi. Tah, jadi beda bahasa teh Bandung dah. Terus Garut, Tasik, Ciamis, Masya Allah mantap. Lamun urang Tangerang boga kawau ulah waka urang Bandung, urang Karawang meh bebeakan. Itu siapa sok aju seuri? Aa, ya Allah eta geus nyebut aa. Jang neng teh motor. Masya Allah, Masya Allah. Aduh, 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 diomong deh. Aa bade ka mana? Mobil jang neng mobil. Ya Allah, ekeng bade ka mana ekeng. Tah, eta ku bahasa bae ge. Ya Allah, betah. Aduh coba di Imah Haji Pendi. Di kemana tuh sia? Nah, di kemana tuh sia? Kadengena ge lain deui, ngegeleger kana otak. Galedeg sana perasaan. Nah, iya iya carita. Urang abdi bade tuang heula, bau kasorangan sopan amat. Ulah tuh ka batur bade mangga bilih bade tuang heula mangga. Tah eta parahyangan. Eh ka urang mah tuh lah tuang. Kayak adik aing deuk nyatu heula. Eta pondok eta bahasana. Geus eueuh jang batur, eueuh jang urang, eueuh jang kolot, eueuh jang nu ngora. Urang. Tapi lamun di urang di sopan-sopan teu betah. Teu betah, bahasa urang mah ngeunaheunnan bahasa sia aing bae. Asana seubeuh bahasa teh. Nah ieu mah aya jelema gede bangsawan ngadidik anak. Biasa dididik bade ka mana itu kan. Ye upami ditaros ieu pun rama kan ngeunah dididik. Satu ketika nyana dididik bah mama hayang kiih ulah kiih cek nyana teh bahasa nu sopan mah nyanyi hayang kiih teh nyanyi. Oh nyanyi nyanyi. Jadi upami bade kehampangan nu sopan sekali nyanyi. Mama hoyong nyanyi tak berarti kiih. Oh sopan sopan. Oh ini satu. Geus bae nyana asal mama hoyong nyanyi dianteur ka WC. Eta bahasa sopan jasa. Sopan nyanyi ka kiih ge nyanyi. Satu ketika bapakna ka Mekah pan nyana diurus ku nini. Nini nang ngurus nyana peuting. Pas peuting teh ngomong, nini hoyong nyanyi gandeng. Tuh gandeng peuting-peuting nyanyi. Cek manehna ih pan beda cenah ieu mah ieu. Heuh. Ulah ulah nyanyi kumaha ka tetangga engke. Mesti ditahan ku nyana, tapi kan kitu katahan nini hoyong nyanyi pisan. Ih, gandeng tetangga kumaha ulah teu kiat hoyong nyanyi. Eh teu kiat-kiat teh mata nyanyi mata dicepil nini bae cek. Oh kayak gini mangga. Waduh dikihan wer. Tah eta teh salah guru, salah guru eta nu kos kitu teh. Eta eueuh di parahyangan ge ai kiih kudu nyanyi mah tuh eueuh, paling ge kahampangan. Tah, eta ngaranna bener guruna. Ieu mah atuh salah guru, tah nu mantak korban nini. Waduh, cek cenah, ieu boga incu kieu kieu teh, aing menyanyi kiih nya salah guru. Tak ulah salah guru. Komo Kangjeng Nabi ngadidik akhlakul karimah make aturan-aturan Kangjeng Nabi. Masya Allah, Kangjeng Nabi ngatur lain ngatur ti diri Kangjeng Nabi, tetapi ti Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iyalah tuturkeun Kangjeng Nabi ngaludahna Kangjeng Nabi mah ka dieu ka kiri. Lamun heuay, lamun heuay tah make ieu tah tutup make kenca. Eta adab ngaran Kangjeng Nabi. Itu kan kajepe ini lantaran teu adab. Ayo Masya Allah, kula can nyaho mah isi. Masya Allah, toke eta naon ieu? Orang itu pakai adab fokus gitu, pakailah adab. Urang lamun rek ka WC make suku kenca, lengkahkeun kenca ka jero, sebab tempat nu hina. Adab Kangjeng Nabi, macalah doa, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khubais. Abdi ngalindung ka Gusti tina setan-setan lalakina jeung setan-setan cewekna. Tuh Haji Pendi bagus ya ya doanya pakai dahar. Salah guru. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khubaisi. Hoi, doa naon itu? Ih, urang ngalindung tina setan lalaki, setan awewe, kan bagus ceknya nanti. Eta kan salah guru. Salah guru tah ieu. Ya Allah, ya Rabbi, mantap bentukna aja kos kieu. Salah guru. Kau ka masjid berarti kan suku katuhu. Terus maka doa Allahumma gfirli waftahli abwaab rahmat. Nah, eta lah aya cara-cara. Ka WC wayahna sing hade. Sebab di WC mah eueuh malaikat. Mantak sing hade di WC, ulah lila teuing, eueuh malaikat, malaikat rahmat, malaikat kiramul katibin moal milu nyana ka WC. Sebab teu betaheun malaikat di tempat-tempat anu bau. Mantak kurang lamun di ruangan, lamun hayang cepet wiridan, hiji steril ke tempat teh, bersihan, kedua semprot make minyak. Nah, mun eueuh menyan menyan eueuh masalah eta sesengitan-sesengitan. Geus urang kakarak ge maca sholawat hiji dua, malaikat hadir. Allahumma sholli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tunjina bihi. Di samping tempatnya sengit, ieu baham urang nu kaluar ti urang, Quran, sholawat, zikir, kaambek ku malaikat, sengit sengit kaambek lamun ikhlas. Lamun teu ikhlas, kaambeuna hanggu. Mentak malaikat asal dek asup bae ka dinya, kadenge meulun Haji Pendi maca sholawat, Allahumma sholli sholat. Nah, cek malaikat teh bareng, ih, kok kieu? Cek malaikat, kok lain deui cenah ambeuna ieu mah? Cek malaikat, bau korung boni ieu mah. Cek malaikat ge ngambek. Mantak teu dibantu ku malaikat, sebab timbul ti kolbu nu teu ikhlas, boga kahayang jeung muatan-muatan. Nu ikhlas, Masya Allah, sengit. Cek malaikat, dia sholawat ku sengit-sengit teh, tempatna sengit, sholawat nu kaluar ti urang sengit. Akhlak sing hade, wa inna ma bu'itsu li utammima makarimal akhlak. Nah, segala rupa ngan ulah salah guru sakumaha tadi. Penca ge salah guru, penca bae. Haji Pendi teh bebeja ka kula boga penca hiji besi dua cimande. Kula mah percaya bae, tapi sok rada dilirik-lirik bae, coba kuda-kudana kumaha, ngajotosna kumaha. Sebab kan ngajotos ge beda, aya nu kitu, aya nu kieu, aya nu kieu, aya nu kieu mah teh mah lain penca berenya. Tah, satu ketika belah ziarah ke Demak, mana pepencaan di masjid Demak, pepencaan aya nu bisa penca di toel doang gitu, saya ngaguling ye cenah si aing deuk ngarengkas bebeja mah nya aya penca bebeja. Waduh, geus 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 cek mulai, cek mulai geus kajen kajen ieu mah kieu bae heulanan. Saha nu pernah belajar penca di Haji Pendi? Berarti nilai muridna kan bejaan si A, si B, si C pernah belajar di Haji Pendi. Atuh painya teu pernah seri-seri aja. Orang guruna nu salah. Nah, ieu si HD kula ngabejaan si HD loba sebab kuari loba Syiah, loba Muhammadiyah, lain Wahabi, geus puguh Persib. Lah iya, hati-hati haras urang dekat sorga cepet. Ternyata salah nu mere lawang jeung jalan ka sorga. Teangan ahli sunnah wal jamaah, sedangkan KBG ngaku nama ahli sunnah wal jamaah. Hati-hati besi aya anu magahan teu kunut mundur, besi aya nu magahan salat teu usolli mundur. Tapi sejarah nu ngaji kadi ka Cilongok oke, nu Kristen milu ngaji haju masuk Islam, Buddha milu ngaji asup. Aya sababaraha tokoh Muhammadiyah di PAUD Muhammadiyah, TK Muhammadiyah, SD, SMP, SMA Muhammadiyah, kuliah Muhammadiyah, tokoh Muhammadiyah milu lah ka dia ngaji geus boga anak keduanya direnung, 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 Masya Allah, ngomong di hareupeun sim kuring cek manehna, tatadina teu resep kana marhaba kuari jadi resep, tatadina tara kunut kuari kunut. Akhir alhasil berbalik ti Wahabi kuari ka ahli sunnah wal aktif milu ngaji ka dieu. Masya Allah. Tah, lamun Muhammadiyah jadi ahli sunnah, Persis menjadi ahli sunnah, anu Buddha asup Islam, Kristen asup Islam, Katolik asup Islam. Di Bitung mah Islam asup Kristen, dibalik. Naudzubillah min dzalik. Mana geus cerik bae kula lamun dihitungan di Bitung aya, di Cikupa aya, di Balaraja aya, careurik indungna lantaran anak seperti itu. Aya nu asup Wahabi segala, aya nu jadi Wahabi ceurik bae bapana kieu, ustad nih, ustad bapana, anakna disekolahkeun di Semarang. Ya Allah ya Rabbi, kuari ngalawan lain lalagaan akolotna kukula titah ka dia tuh coba anakna teu daekeun. Maksudnya deuk ngobrol bae moal moal gua mah ngobrol lalaunan encan kan tinggal ceurik bae ye sing hade ulah salah guru. Tah kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kanjeng diutus ke alam dunia teh rek ngalempeng-lempeng, rek nyampurnakeun akhlak-akhlak manusia. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nurin. Beuh, kanjeng mah seperti kitu. Lamun urang sering maca sholawat ka Kangjeng, lempeng maca sholawat mah carana hiji boga wudu, dua maca sholawatna ulah diitungan, tilu madep kiblat atau ngedeng ngedeng ngigir madep kiblat, tur nyaho kana makna sholawatna. Baca ku urang teh sapeting dua peting katilu peting ngimpi gitu. Lamun geus ngimpi kapanggih jeung Kangjeng Nabi moal poho-poho, moal poho-poho. Jeung eueuh nu teu seungit kapanggih jeung Kangjeng Nabi mah seungit. Urang hudang teh tah, urang hudang seseungitan aya keneh. Kula pernah di Garut ngimpi haju ngarendeng ieu na sarena jeung Haji Pendi. Di Garut. Ya Allah, bareng dek ngimpi kapanggih jeung Kangjeng Nabi dek teu jadi. Ku kula diudah kunaon ieu teu jadi aya si eta. Ya ngimpi kapanggih jeung Kangjeng Nabi mah indah, nikmat jeung moal poho-poho, moal poho-poho. Eta lamun urang ngimpi kapanggih jeung Kangjeng Nabi mesti awal moal poho. Kula bulan Ramadan darasaan teh kadinya tah lempang ka Puri. Di Puri pas Ki Soleh aya jalan ka ditu ka kaler bagus. Ku kula ditanya, ja ieu mah di Picung. Ieu jalan ka mana? Ieu ka Madinah. Nah, ka Madinah lempang kula terus. Teu lila aya Masjid Madinah bener. Ja ieu mah Madinah cek kula teh. Ngan ditanya ku urang Arab, deuk ka mana? Dua anjing enggak? Yeah. Ke nu duaan mah waktu kasolear. Masya Allah, urang Arab nanya asal di lawang, cek urang Arab teu meunang. Terus neangan lawang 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 unggal lawang, urang Arab dijaga teu meunang. Cek pikiran, ya mending naik ka luhur bae urang mah teu kudu make lawang. Nah, naik ka luhur tek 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 tek. Tembok barang di luhur, jelema geus loba turun ka handap. Asup ka masjid. Masya Allah. Ta eta teh impian-impian model kos kitu teh teu daek poho. Padahal mah ka Picung mimitina. Di Picung aya jalan ka ditu. Tah sakali deui mah ngimpi ka Cisoka. Bareng jeung si ieu. Ya Allah ya Rabbi. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, malam ieu mah moal panjang simkuring ieu nya. Ya geus karasa deui tah, rada tiris deui. Tinggal urang malam berapa sugan sehat, sugan sehat. Kamari mah teu bisa ngomong-ngomong acan ieu mah rada. Mantap geus catet Kangjeng lahir ke alam dunia ndek nyampurnakeun akhlak urang nu sakitu jauhna jarakna, sakitu jauhna masana, tetapi urang kasorot ku Kangjeng Nabi hingga urang teu hese capek iman ka Allah, iman ka Kangjeng tur nuturkeun. Beuh, di Cilongok lamun lain kasorot ku sinar Kangjeng Nabi moal aya muludan. Tapi ieu mah puh unggal musola muludan kabeh. Wallahu alam panitiana korupsi jeung henteu. Wallahu alam. Jelas muludan. Tah pas kitu lah nya. Kayak insyaallah ulah sehat urang teruskeun tentang akhlak Kangjeng Nabi jeung rahmat Kangjeng Nabi. Beuh, lamun urang nyaritakeun rahmat Kangjeng Nabi kumaha? Boro-boro urang kafir asup ka neraka, kafir asup ka neraka, disiksa dibelum di neraka, nyanakan nyebut Allah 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 kafir, wabeh kafir Allah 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 ditempokan ku Kangjeng, bareng ditempok kafir. Cak manehanana teh cak eta nu disiksa kafir. Ari ieu saha? Muhammad. Aduh Muhammad, bejakeun ka pangeran hayang balik deui ka dunya. Deuk naon? Deuk iman ka Allah, iman ka anjeun. Sebab ieu gara-gara teu iman ka Allah jeung teu iman ka anjeun kami dibel. Di dunia kami teu wauh ka Allah, teu nyaho ka Allah, teu wauh ka anjeun. Wari wari mah wauh. Jadi nu mantak kafir di neraka bari disiksa bari Allah Allah Allah. Di dunia mah nyana tilok nyebut Allah. Tah. Sebab di akhirat kena nyebut Allah Allahan, Allah Allahan ngeunaheun tadi neraka. Sebab wauh ka Allah kan, jelema nu wauh ka Allah teh ngeunaheun. Wali wauh ka Allah nikmat, solihin wauh ka Allah nikmat. Urang wauh ka Allah ya kuari diberelah kanikmatan sesuai jeung kawauh urang ka Allah. Kafir mah kafir teu wauh ka Allah riweuh bae, boga ku bogana, kaya ku kayana, tetep riweuh bae. Pan urang mah di urang di Cilongok tukang ojek aya nu nyandung opat, eta kan berarti kan nikmat jasa kan. Weh, tukang ojek nyandung opat, ai ieu mah hiji ge ribut bae, berarti kan eleh tukang ojek. Tah, ieu wauh ka Allah teh jadi kanikmatan. Nah, kafir mah di neraka wauh ka Allah na. Allah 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 hingga hayang balik deui nya ka dunya ndek iman. Ku sebab Allah Allah na teu iman tetep disiksa. Ngan kulantaran nyana Allah Allahan diturunkan saeutik panasna. Eta rahmat Kangjeng Nabi datang kadinya deui kumaha coba? Masya Allah. Sebabna Allah Allahan. Tah lamun teu Allah Allahan di akhiratna di narakana ieu beuki kenceng. Beuki kenceng siksaanana. Oh, aya nu Uzza Lata teu wauh ka Allah. Tah kafir nu nyaho ka Allah mah di akhirat ke. Allah Allah Allah. Disiksa mah terus. Ngan penghormatan kawauh ka Allah, rahmat Kangjeng teh datang ka diturunkeun saeutik. Coba atuh komo urang. Urang mah wauh ka Allah, wauh ka Kangjeng Nabi, ngalaksanakeun parentahanana. Asana urang mah geus moal aya harapan ka neraka bae. Kabeh polisina, abrina, kabeh geus pokona sorga bae lah, kecuali nu ngridit. Ya eta mah ka neraka heula lah. Tuh aja culak cileki itu pokona. Nah, ieu bakal diteruskeun ya. Kayak insyaallah urang lanjut ge bari jeung dongeng-dongeng dongeng Kangjeng Nabi ke di mana sehat. Cukupkan sakieu urang ngadoa. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Ya Allah ya Rabbal alamin, Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad, Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad, Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad, Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman wa yaqinan wa zidna 'ilman wa yaqinan wa zidna 'ilman wa yaqinan. Walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hali ahli an-nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.